La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ancana halaman 54. Bismillahirrahmanirrahim. Wa indana asma'uhul azimah kada sifatu datihi qadimah wakhtira anna asmahu tauqifiyah kada sifatu papa disam'iyah wa kullu nafsin awhamat tasbihah awilhu aw fawwid warum tanziha wa nazihil qur'ana ay kalama anil huduthi wahdari tiqama fakulu nasin lil hudusi dalla ihmil ala labdilladhi qaddalla. Urang logatan heula. Bismillahirrahmanirrahim. Wa indana jeung mungguh kami golongan ahlul haq asma'uhu ari pirang-pirang asma Allah al-azimatu anu agung kada etanya kitu deui saperti asma sifatu datihi ari pirang-pirang sifat dat Allah qadimatun eta anu heubeul wahtiro jeung dipilih naon anna asmahu sanya-nyana pirang-pirang jenengan Allah tauqifiyatun eta anu bangsa ngadago kada etanya kitu disaperti asma as-sifatu ari pirang-pirang sifat pahpad maka kudu ngariksa anjeun as-sam'iyata kana dalil anu kadangu
wa kullu nasin jeung ari setiap nas au hama anu mere cipta salah ieu kullu nas at-tasbiha kana saliru awil tah kudu nakwil anjeun hu ka ieu kullu nas au fawid atawa kudu nafwidkeun anjeun masrahkeun anjeun warum jeung kudu ngamaksud anjeun tanzihan kana ngabersihkeun wa nazih jeung kudu ngabersihkeun anjeun Al-Qur'ana kana Qur'an ai kalamau tegasna kana kalam Allah anil hudusi tina anyar wahdar jeung kudu rempan anjeun intiqamahu kana panyiksa Allah pakullu nasin maka setiap nas lil hudusi kana anyar dalla eta nuduhkeun ieu kullu nas ihmil tah kudu manteskeun anjeun alal labdi kana lapad alladzi anu qaddalla anu nyata nuduhkeun ieu lapad. Para wargi hadirin sadayana, sabada musonib beres roes tuntas paragat nyaritakeun sifat anu wajib di Allah anu kemudian disusul ku nyaritakeun ta'alluq sifat ma'ani. Ayeuna samemeh musannif tandang makalangan nyaritakeun sifat-sifat anu mustahil di Allah, maka musannif rek nyaritakeun heula ka urang sadaya tentang asma jeung sifat Allah. Saur musannif wa ingdana menurut urang sarerea saha nu dimaksud ku indana di dieu nyaeta ma'asiro ahlil haq, golongan ahlul haq, golongan al-sunnah wal jamaah, golongan asy'ariyah wal maturidiyah. Kunaon ieu musannif make nyaritakeun indana berarti beda jeung indakum, bener ieu teh dab'an lil mu'tazilah, nolak ka golongan mu'tazilah. Wa indana asma'uhul adimah kada sifatu datihi qadimah, bahwa menurut kaul haq, menurut urang sarerea asma Allah hukumna qadim, asma Allah hukumna heubeul. Beda jeung pendapat Mu'tazilah anu nyebutkeun dida teu kenging titiupan tujuh ngaos beda jeung pendapat Mu'tazilah. Da menurut Mu'tazilah mah asma Allah teh hukumna hadisah, hukumna anyar. Numawi musannif di dieu ngamimitian ieu bet kulapad indana. Timbul perdebatanna kumaha? Perdebatanna kieu. Ceuk urang asma Allah jenengan Allah teh qadim. Ceuk Mu'tazilah asma Allah hukumna hadis, hukumna anyar. Kemudian ceuk Mu'tazilah kieu annaha min wad'il khalqi, Allah dingaranan ku Allah teh, Allah dingaranan ku Ar-Rahman, Allah dingaranan ku Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir jeung sajabana eta teh mangrupakeun pamernahan ti makhluk. Urang nu nyebut Allah Allah, urang nu nyebut Allah Ar-Rahman, urang nu nyebut Allah Ar-Rahim, urang nu nyebut Allah Al-Malik jeung nu sajena. Dida
Tidak. Sementara ari asma teh lapan, ari lapan teh hadis anyar lapan teh atuh asma ge hadisah. Itu menurut Mu'tazilah. Pakaipa tusopul asma bil kidam, rekumaha eta asma disipatan ku kidam. Balikan deui. Ieu perdebatan sep canak dituna sep. Anu paragi ditiupan mah teu ditiup wae. Perdebatan anu sangat panjang antara Ahlus Sunnah wal Jamaah jeung Mu'tazilah terkait asma Allah. Uy handai ceuk urang asma Allah hukumna qadim. Ceuk Mu'tazilah asma Allah hukumna hadis. Kunaon Mu'tazilah maka nyebutkeun asma Allah hukumna hadis? Sabab ceuk manehna asma Allah teh lapan. Allah alif lam lam ha, Ar-Rahman alif lam ra ha mim alif nun, lapan. Sementara ari lapan teh anyar, maka rek kumaha bisa asma Allah dihukuman ku qadim. Ieu ceuk saha? Ceuk Mu'tazilah. Jiga rasional pangdebatna teh. Maka lamun aya nu ngomong kitu, lamun Mu'tazilah ngomong kitu pek jawab wa ujiba bi annaha qadimah la bi i'tibari datiha bal bi i'tibari tasmiyati biha. Yeuh Mu'tazilah, asma Allah disebut qadimah teh lain nempo kana datiahna asma. Da bener urang oge ngaku ari datiahna asma malapan, ari lapan mah hadis bener eta teh, tapi balti bi tibari tasmiyati biha balik tak ku ngareken di ngaranana Allah ku eta lapan itu hukumna qadim. We deui sing kahartos ulah nepikeun ka ulang eleh rasional eleh debat kemudian milu kemaranehanana eta nu salah. Lamun aya santri huda aya alumni huda eleh debat kudu kitu montong kalah ka jadi milu ka ditu balik deui ka huda ngasantren deui ulah salah. Uy handai ceuk urang asma Allah teh qadim, ceuk Mu'tazilah asma Allah teh hadis anyar. Kunaon manehna boga pendapat bahwa asma Allah hukumna hadisah? Sabab ceuk manehanana ari asma teh lapan, ari lapan teh hadis, rek kumaha eta asma dihukuman ku qadim. Maka jawabna yeuh Mu'tazilah asma Allah direken qadim lain ku ngareken datiahna asma, tapi ku ngareken di ngaranana Allah ku eta asma. Nah, gitu jawabanna teh. Tuh leuwih we ngomong deui eta Mu'tazilah teh. Kumaha Mu'tazilah ngomongna kieu? Ya Ahlus Sunnah bi anna tasmiyata wad'ul ismi lil musamma. Ari ngaran ngangaranan teh mernahkeun ngaran tina nu dingaranan. Wa sukana al ismu hadisan kanat atas miatu hadisa atuh samangsa ngaranna anyar maka ngangaranan ge anyar. Jadi jawab deui tah. Mu'tazilah dijawab deui. Maka urang ulah eleng-eleng jawab deui wa ujiba bi anna makna kidamaha annallaha sholihun laha ajalan. Jawabanna yeuh Mu'tazilah makna qadim di dieu teh sanyana Allah pantes katibaan kue tangaran ti azali mula pahia qadimatun bi'tibari sholiha. Maka direken qadimna dina rekenan Allah lulus, Allah pantes
kangaranan kue tangaran di zaman ajali mula. Wihan deui ceuk urang asma Allah teh qadim. Terus ceuk Mu'tazilah asma Allah teh hadis. Ceuk Mu'tazilah, hei Ahlussunnah, naon maneh wawanianan nyebutkeun asma Allah qadim? Nah maneh teu mikir asma Allah teh lapan asma Allah teh Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, lapan eta teh. Sementara ari lapan teh hadisah anyar. Maka rek kumaha asma di hukuman qadim teu aing mah teu kaharti. Ceuk sateh, ceuk Mu'tazilah teh. Maka jawab kurang kumaha jawabanna? Yeuh Mu'tazilah, asma Allah disebut qadim teh lain ku ngareken datiana asma, da aing geus sepakat jeung maneh bener ari datiana asma malapan anu hukumna hadisah ngan ieu mah di hukuman qadim teh ku ngareken ngangaranana Allah ku eta asma. Eta si Mu'tazilah ngajawab deui, yeuh ari ngaran ngangaranan teh mernahkeun ngaran tina nu dingaranan. Lamun ngaranna anyar maka ngangaranan ge anyar. Jawab deui ku urang, yeuh Mu'tazilah, sanyana hukum qadim di dieu teh Allah lulus di ngaranan kue tangaran ti azali mula, maka disebut teh qadim. Asing nepi rasionalisasina ka dieu. Ulah nepikeun ka ketika urang mengatakan asmaul qadimah bahwa asma Allah qadim, kemudian didebat ku batur bahwa asma mah hadis, urang teu bisa ngajawab. Ulah nepikeun ka kitu. Ya, ulah nepikeun ka kitu. Entak dia panjang perjalananna. Hiji tah nyaeta asma. Asmauhul adibah. Asma-asma anu agung, al-jalila al-muqaddasah, al-mutahharoh, anu suci seueur. Asma Allah teh seueur ngan ieu diitilapkeun ceuk sapalih mah teu aya tafadul papak nami Allah teh, ngan ceuk kaul hak mah mutafadilah a'dobuha labdul jalalah, pangsae-saena nami Allah adalah Allah. Tina 88 we anu terkenal disebut Asmaul Husna. Ya, asma Allah nu pangsae-saena, asma Allah anu pangunggul-unggulna adalah Allah. Mana nu jadi dalil? Nu jadi dalil nyaeta dawuhan Allah, wa kalimatullahu hiyal ulya. Mana deui? Wala dzikrullahi akbar. Itu menjadi dalil bahwa lafdzul jalalah, bahwa lapan Allah itu mangrupakeun pangsae-saena, pangunggul-unggulna jenengan Allah Subhanahu wa taala. Hiji tah wihan deui. Menurut Ahlussunnah wal Jamaah, asma Allah anu agung, asma Allah anu luhur ieu teh hukumna qadimah. Heubeul. Beda jeung pendapat Mu'tazilah nu nyebutkeun justru asma Allah teh hukumna hadisah alias anyar. Nah, Mu'tazilah maka nyebutkeun asma Allah hadisah. Jawabanana lantaran ceuk Mu'tazilah ari asma teh lapan, ari lapan teh hadisah, maka teu kaharti aya asma di hukuman ku qadim. Lamun Mu'tazilah ngomong kitu jawab, yeuh Mu'tazilah qadimna asma Allah lain ku ngareken kana datiahna ngaran, tapi ku ngareken ngangaranana Allah ku eta ngaran. Mu'tazilah ngajawab deui, yeuh Ahlussunnah ari ngaran ngangaranan teh mernahkeun ngaran tina nu dingaranan. Lamun ngaranna anyar maka mernahkeun ngaran di nu dingaranan alias ngangaranan teh atuh anyar. Maka jawab deui, yeuh Mu'tazilah kidamna ngangaranan teh ditilik tina sanyana Allah pantes kakeunaan ku eta ngaran ti azali mula, sehingga kaula buleun pageuh
henteu mencong, lempeng, henteu bengkok, berkeyakinan 100% bahwa asma Allah hukumna qadim. Jika dua, kada sifatu datihi qadima. Nu kadua nyaeta sifat dat. Mana anu dimaksud sifat dat? Nyaeta sifatul ma'ani anu 7 atawa anu 8. 7 lamun sifat idrok direken eueuh, 8 lamun sifat idrok direken aya. Ieu oge berbeda pendapat jeung Mu'tazilah. Mu'tazilah mengatakan bahwa sifat Allah hukumna anyar. Anyar gitunya. Anyar. Terpercaya bahkan karena qadimna sifatul ma'ani parantos dibahas ti payun sabab manehna beranggapan lamun sifat ma'ani di hukuman qadim maka bakal terjadi ta'addudul qudama, bakal terjadi bilanganana pirang-pirang anu qadim semedengkeun eta teh mustahil. Itu ceuk saha? Ceuk Mu'tazilah. Jadi dua pendapat yang sangat berbeda, anu sangat mencolok di Ahlussunnah wal Jamaah jeung Mu'tazilah terkait asma was sifat. Menurut Ahlussunnah wal Jamaah asma was sifat hukumna qadimah, sementara menurut Mu'tazilah asma was sifat hukumna hadisah anyar. Watiro anna asmahu tauqifiyah kada sifat upapa disam'iyah. Dua, menurut Ahlussunnah wal Jamaah, bahkan jumhur Ahlussunnah wal Jamaah, asma jeung sifate hukumna tauqifiyah. Naon tauqifiyah? Ngadago kana torojona nas anu netepkeun asma jeung sifat Allah. Jadi urang teu bisa sagawaya ngangaranan Allah ku hiji ngaran, nyipatan Allah ku hiji sifat tanpa menunggu dulu wurudun nas boh Quran, hadis, ijma atawa qiyas. Palat tasbutu lillahi as-isman wala sifatan illa ida waroda bidalika tauqifun minasyari. Maka anjeun ulah netepkeun pikeun Allah kana hiji ngaran, anjeun ulah netepkeun ka Allah kana hiji sifat sehingga datang heula nas ti Allah jeung ti Rasulna. Beda jeung Mu'tazilah, beda deui wae. Ya. Bedana kumaha? Ceuk Mu'tazilah menang netepkeun asma, menang netepkeun sifat ka Allah salagi teu matak mere sangka mere cipta salah kana kakurangan, menang. Wian deui. Berarti dua pendapat berbeda antara urang jeung Mu'tazilah terkait asma wa sifat. Hiji, ceuk urang asma wa sifat hukumna qadim, ceuk Mu'tazilah hukumna hadisah. Dua, ceuk urang asma wa sifat hukumna tauqifiyah, hartina ngadago kana datangna Quran jeung hadis. Menurut Mu'tazilah menang urang ngangaranan ka Allah, menang urang nyipatan ka Allah najan can torojo nas Quran atawa hadis. Itu bedana. Tapi pendapat Mu'tazilah anu ieu disamai ku Abu Bakar Al-Baqilani ti golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Tak pernah didongengkeun baheula keur kuliah di Asopa boga babaturan nyieun ngaran Allah leuwih ti 100. Nyieun ngaran Allah loba ngaran Allah teh nyieunane mah ngaran sorangan gitu. Ngaran Allah pan aya urang mah
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Rasidu, ya Sabur. Ngan sakitu. Ieu mah ditambahan deui. Kaget bae mah buah-buah maneh teh mutajilah. Sing goreng dina paleba ieu mah aya pendapat ya Sunnah anu menyamai kana pendapat Mu'tazilah nya Qadi Abu Bakar Al-Baqilani meunang netepkeun ngaran pikeun Allah, meunang netepkeun sifat pikeun Allah, najan can datang Quran atawa hadis, najan teu wurudun nas minas syari satungtung teu matak mere cipta salah kana ayana kakurangan tidak Allah. Tilu, pendapat Imam Haromain. Ku pendapat Imam Haromain mah tawakuf hartina teu wani mutuskeun. We handai, berarti geus tilu pendapat. Hiji pendapat jumhur Ahlussunnah. Cek jumhur Ahlussunnah teu meunang netepkeun asma wa sifat ka Allah satungtung can aya nas ngaranna tauqifiyah. Dua, cek Mu'tazilah jeung Qadi Abu Bakar Al-Baqilani meunang netepkeun asma wa sifat di Allah najan teu aya nas satungtung teu mere cipta salah kana ayana kakurangan di Allah. Tilu, pendapat Imam Haromain, cek Imam Haromain mah tawakuf teu bisa mutuskeun meunang jeung teu na. Opat, pendapat Imam Al-Ghazali. Kumaha menurut Imam Al-Ghazali? Wa fasola Al-Ghazali. Menurut Imam Ghazali mah hukumna tafsil. Kumaha tafsilna? Fazawwaja itlaqus sifat wa hiya madalla ala makna zaidin ala dat wa mana'a itlaqul ismi wa huwa madalla ala nafsidat. Menurut Imam Ghazali mah lamun netepkeun sifat mah meunang, ngan lamun netepkeun ngaran mah temenang. Jadi sabaraha pendapat tah? Opatnya. Hiji pendapat jumhur Ahlussunnah, dua pendapat Mu'tazilah jeung Qadi Abu Bakar Al-Baqilani, tilu pendapat Imam Haromain, opat pendapat Imam Ghazali. Sawihan deui. Terkait menang jeung henteu netepkeun asma wa sifat di Allah ketika can datang syara, ketika eueuh nas, maka ieu hukumna ikhtilaf. Ceuk jumhur Ahlussunnah teu meunang netepkeun asma wa sifat ka Allah satungtung teu aya nas ngaranna tauqifiyah. Dua, menurut Mu'tazilah jeung Qadi Abu Bakar Al-Baqilani meunang netepkeun asma wa sifat di Allah najan can aya wurudus syara satungtung teu matak ngadatangkeun kana kakurangan ti Allah. Tilu, pendapat Imam Haromain hukumna tawakuf. Opat, pendapat Imam Ghazali hukumna tafsil. Kumaha tafsilna? Netepkeun sifat mah meunang najan can aya syara oge, sementara netepkeun ngaran mah teu meunang. Walhasil kasimpulan nama kieu anna ulamal Islam ittafaqu ala jawazi itlaqil asma wa sifa alal bari azza wa jalla idza warada bihal idnu minasyari wa alam tinani idza waradal man'u minhu wa talafu haitsula idna wala man'a wal muhtar man udalik wa huwa madhabul jumhur. Jadi kasimpulanna nama ulama-ulama Islam sepakat menang netepkeun ngaran jeung sifat ka Allah lamun geus aya syarat. Sepakat deui teu meunang netepkeun ngaran jeung sifat ka Allah lamun aya panyarek. Ngan ikhtilaf ketika panyarek eueuh wurudus syara eueuh. Ngan lamun di bundang banding nu unggul adalah nu nyebutkeun teu meunang. Nyaeta pendapat jumhur Ahlussunnah. Itu tah nya. Anna asmau jenengan-jenengan Allah teh kudu ngadago heula. Ngadago kana naon? Hiji ngadago kana kitab Quran teh.
dua ngadagokana sunnatun sahih hadis bari hadis nage kudu hadis anu sahih atawa minimal hadis hasan itunya atau minimal hadis hasan au ijma'in atawa ijma' jadi urudus syari eusina sari teh hiji Quran dua hadis imma hadis sahih wa imma hadis hasan berarti teu bisa hadis dhaif nu katilu ku ijma' kunaon geuningan teu bisa ku hadis dhaif lamun ditekadkeun bahwa ngangaranan adalah masalah i'tiqadiyah ngan lamun ngangaranan teh disebutkeun kurangan saukur mernahkeun ngaran pikeun Allah mah meunang hadis dhaif oge sabab aya qaidah al hadisud dhaif yu'malu bihi fi fadailil amal macenah al hadisud dhaif yu'malu bihi fi fadailil amal jadi wihan deui terkait hadisnya lamun ngangaranan disebutkan masalah i'tiqadiyah maka hadis dhaif teu bisa dipake patokan pikeun netepkeun ngaran di dat Allah ngan lamun ngangaranan teh hanya mernahkeun ngaran di dat Allah lain masalah i'tiqadiyah maka hadis dhaif bisa dijadikan acuan alasanana al hadisud dhaif yu'malu bihi fi fadailil a'mal itu bedananya ada sifat papade sam'iyah kulantaran urang tadi geus sepakat sakumaha pendapat jumhur ahlussunnah rahing netepkeun asma jeung netepkeun sifat tidak Allah teh tauqifiyah maka tugas pikeun urang sareanya nyaeta papade sam'iyah kumaha papade sam'iyah teh ngariksa kana dalil-dalil samai anu kadangu tina Quran jeung tina sunnah oge ijma para ulama beres tah terkait asma wasifah urang wihan deui kadang-kadang terkait asma wasifah hiji cek ahlussunnah wal jamaah hukumna qadim dua cek mu'tazilah hukumna hadis tuluy cek jumhurul ahlussunnah bahwa asma wasifat teh hukumna tauqifiyah tapi cek mu'tazilah masarua jeung qadi Abu Bakar al-Baqilani menang netepkeun asma wasifah di Allah najan can aya syarat asal ulah batak nimbulkeun kana kakurangan di dat Allah tilu pendapat Imam Aromain ieu mah tawakuf opat pendapat Imam Ghazali ieu mah tafsil kumaha tafsilna mernahkeun sifat mah meunang ngan mernahkeun asma mah teu meunang wa kullu nasin auhama tasbiha awilhu au pawid warum tanziha setiap ayat nas anu mere cipta salah kana ayana saliru disebut ayat mutasyabihat upami dina majmu'atul aqidah kenging uajengan dicaritakeun bahwa ayat Quran teh kabagi dua secara garis besar hiji ayat-ayat muhkamat dua ayat-ayat mutasyabihat naon ayat muhkamat ayat anu jelas hukumna kumaha ayat mutasyabihat ayat anu matak saliru hukumna seperti mana awas iya rame diulang oge nya ar-rahmanu alal arsy istawa itu ayat mutasyabihat yadullahi fauqa aidihim itu ayat mutasyabihat mana deui Allahu nurus samawati wal ar itu ayat mutasyabihat ayat-ayat nu matak salir hukum bisa wae di mana Allah boga leungeun Allah cicing di aras Allah teh adalah cahaya itu ayat mutasyabihat ngaranna gitu nya nah di dieu setiap ayat-ayat anu mere cipta salah kana tasabbuh tegas nama ayat mutasyabihat maka ulama berbeda pendapat
hiji aya ulama salaf, nu kadua aya ulama kholaf. Kamari aya nu naroskeun naon ngaran ulama salaf jeung naon ngaran ulama kholaf. Tadi dia aya jawabanana. Nu disebut ulama kholaf adalah mangkanu ba'dal hom sami'ah. Ulama-ulama anu aya sabada tahun 500 Hijriah. Yiti 500 ka dieu ngaranna ulama kholaf. Ulama kontemporer, ulama pembaharu. Itu lamun ngitung ku tahun. Lamun ngitung ku kurun sabada kurun katilu. Kurun kahiji sahabat, kurun kadua tabi'in, kurun katilu tabi'in. Tas sabada kurun eta disebut ulama kholaf. Naon ari ngaran ulama salaf? Ulama salaf ti heula. Ari salaf mah mangkanu qoblal hom sami'ah. Ulama-ulama anu aya memeh tahun 500 lamun ngitungna ku tahun. Lamun ngitungna ku kurun ulama salaf eusina tilu. Hiji sahabat, dua tabi'in, tilu tabi'in. Wihan deui kamari cenah aya nu naroskeun ya anu komen dengan teu dibales kakara aya nu tangajina. Jadi naon disebut ulama kholaf jeung naon disebut ulama salaf? Ulama kholaf adalah ulama anu aya sabada tahun 500 Hijriah, 500 hiji nepi ka kiwari ulama kholaf ngaranna. Kitu nya. Itu lamun ngitung ku tahun. Lamun ngitungna ku kurun maka ulama kholaf teh sabada kurun katilu. Sabada tabi'in ngaranna ulama kholaf. Ari ulama salaf mangkanu qoblal hom sami'ah. Ulama-ulama anu aya samemeh tahun 500 Hijriah. Berarti lamun dikana kurunkeun eusina tilu. Hiji sahabat, ulama salaf sahabat teh. Dua tabi'in, nu katilu tabi'in. Itu adalah ulama salaf. Terkait ayat-ayat mutasyabihat, ulama salaf jeung ulama kholaf berbeda pendapat. Kumaha beda pendapatna? Ari ulama kholaf mah ditakwil, ari ulama salaf mah ditafwid. Kumaha ditakwil? Ari ditawil teh ngamaknaan eta ayat ku perkara nu pantes ka Allah. Kumaha ditafwid? Maknana dipasrahkeun ka Allah. Contoh, yadullahi fauqa aidihim. Itu ayat mutasyabihat. Dina nafsiranana beda. Lamun ulama kholaf make jalan takwil, dipanteskeun ka Allah. Allah teu pantes boga leungeun, maknya leungeun Allah diluhureun leungeun jalma-jalma lain, tapi yadullah didinya di manaan qudratullah, kakawasaan Allah aya diluhureun leungeun jalma-jalma. Itu ulama kholaf ditakwil. Sementara ulama salaf ditafwid, yadullahi ngamanana kumaha? Ariyad Allah wallahu a'lam bimurodi. Gitu. Berarti atuh bedana ulama kholaf jeung ulama salaf, wa tariqatul kholaf a'lamu wa ahkamu. Sementara tariqus salaf aslamu. Jadi ari ulama kholaf mah leuwih mere nyaho jeung leuwih ngahukumah. Sementara ulama salaf mah leuwih salamet tina akidah nu sasar. Mana nu unggul? Lamun dibundang banding antara ulama kholaf jeung salaf.
antara nakwil jeung nafwid maka nu unggul adalah ditakwil nyaeta ulama kholaf nu mawi musonib dina bait awilhu au pawidhu henteu pawid au awilhu tapi awilhu heula nu dibahasakeun ku musonib naon sababna sabab perjalanan nakwil leuwih unggul leuwih rojeh manan perjalanan tafwid gitunya kunaon wa make beda pendapat ulama kholaf jeung ulama salaf. Ulama kholaf ditakwil, ulama salaf ditafwid. Nu jadi dalilna ternyata ayat yang sama. Mana dawuh Allah? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warrasikhuna fil ilmi yaqulun. Eta jadi dalil. Wa ma ya'lamu jeung teu aya anu uninga ta'wilahu kana ta'wilanana eta ayat illallahu angin Allah wauna warosihuna ku ulama kholaf wauna direken wau atap atuh ngalogatanna warosihuna jeung anu taruman cep kabeh fil ilmi dina ilmuna berarti nu uninga kana tawilan teh sabaraha dua hiji Allah nu kadua rosihuna fil ilmi ulama-ulama anu taruman cep ilmu dina hatena kulantaran kitu menang ayat mutasabihat di takwil. Sementara menurut ulama salaf wau didinya adalah wau istinaf bayan sehingga ngalogatanana wa ma ya'lamu jeung teu aya anu ningat tawilahu kana tawilanana eta ayat illallahu angin Allah heuh sakitu warosihuna jeung ari nah jalma-jalma anu taruman cepil ilmi dina ilmu yaquluna eta ngararomong irosihun berarti nu uninga kana takwilan teh wungkul saha Allah wungkul mantak jelema teu bisa nakwil nu mawi manehanana ditafwid paham mudah-mudahan sing paham wih handai udah lamun aya ayat mutasabihat ceuk ulama salaf de tafwid ceuk ulama kholaf de takwil mana dalilna ternyata pa ulama salaf pa ulama kholaf dua na ge akur dalilna mah wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warasihuna fil ilmi yaqulun ngan bedana ari ceuk ulama salaf mah wau di dinya teh wau istinaf bayan ngan ceuk ulama kholaf mah wau di dinya teh wau harap atap ya Allah tapi dina ngamanan wau apakah wau itu harap atap apakah wau itu istinaf bayan beda hukum ya ceuk ulama salaf ditafwid ceuk ulama kholaf ditakwil mana contohnya Ar-Rahmanu alal arsistawa ta contoh maka ulama salaf ngalogatan Ar-Rahmanu alal arsistawa teh la na'lamu wallahu a'lam bimuradih sementara ulama kholaf beranggapan bahwa istawa dirinya adalah istilah ngawasa golongan-golongan sawah salafi wahabi mengatakan bahwa ar-Rahmanu alal arsistawa Allah teh keur ucang angge di aras naudzubillahi min dzalik bahkan manehna boga pendapat ahmakul hamko pangkumprung-kumprungna di jalma-jalma nu kumprung pang belegug-belegugna di antara jalma nu belegug pang bodoh-bodohna di antara jalma nu bodoh jalma nu teu nekadkeun Allah aya di aras nah ieu teh tafwid lain takwil lain ngamanana amun di Mekah dina lawang panto teh aya pertanyaan-pertanyaan maya kieu punten dia eyang nelpon video call
Jadi manehna beranggapan bahwa Allah itu aya di aras. Nyebutkan panggelo-gelona jalma, pangkumpul-kumpulna jalma nu teu nyebutkan Allah di aras, ka urang teh nyebut teh Ahmad Kulhamko. Jika nu bener aya geuningan baheula mah video budak leutik, wah ditanya sifat Allah, ditanya sama pas terakhir ditanya aina Allah, jawabanna fil ars, Allah aya di aras. Kahade dibagikeun eta video teh di-share. Sanu nge-share urang Ahlussunnah wal Jamaah gelo tah. Tuh ya. Wahabi beranggapan bahwa Allah aya di aras, sementara cek urang Allah teu butuh kana tempat, Allah teu butuh kanu ngayakeun. Qiyamuh binafsi. Allah teu butuh kana tempat, Allah teu butuh kanu ngayakeun. Eta jadi bahkan aya ya riwayat Ar-Rahmanu 'alal arsistawa. Hiji lalaki naroskeun ka Imam Malik tina ieu ayat. Wahai Imam Malik, kumaha maksud ieu ayat Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa? Fa'at raqara sahumaliyan. Maka eta Imam Malik netrokan kana mastakana bari ngalengakeun. Teras anjeunna nyarios kieu. Al istiwa'u ghairu majhul wal kaif ghairu ma'kul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'atun. Kada eta ari istiwa eta henteu samar, ari kaif Allah eta henteu kaharti, ari iman wajib was su'alu anhu bid'atun, nanyakeun perkara nu kitu hukumna bid'ah. Wa ma adunnuka ila dolan, kaula teu nyangka ka anjeun kecuali anjeun sasar. Pamaro bihi paroja kaluar sia montong cicing di maing. Itu kasauran Imam Malik ka jalma nu nanyakeun terkait eta ayat. Ade Wahabi teh lain ngan seukur carita, Wahabi teh lain ngan seukur dongeng. Marana berpendapat bahwa Allah itu aya di aras. Sementara orang kekeh tidak mau, sabab istiwa di dinya bukan ucang angge, tapi istiwa didinya, istawa didinya adalah istilah bahwa Allah adalah penguasa aras. Tuh bentena numawi sae kene ditakwil daripada ditafwid. Sabab ditakwil adalah a'lamu wa ahkam. Mana deui contoh ayat mutasabihat. Wajaa robbuka datang pangeran anjeun, maka dimaksud dia adalah amru rabbika, perintah pangeran anjeun. Atawa dina hadis yanzilu rabbuna kullalailatin ila samai dunya hina yabqa sulusul lailil akhir wa yaqulu man yad'uni fastujibalahu mayyas alani fa'atihi mayyastakbiruni fa'agfirulahu. Bahwa Allah pangeran anjeun turun dina tiap-tiap peuting ka langit dunia sehingga nyesa saperti lu akhir. Allah nyarita sajalma nu ngadua ka kuring tina saperti lu akhir maka ku kaula bakal diijabah, jalma anu menta bakal dibere, jalma nu menta hampura bakal dihampura. Maka ulama salaf ngamaknaan jaa di dieu adalah maziun wa nujulun la na'lamhuma wallahu a'lam bimuradi. Sementara ulama khalaf menyatakan nu dimaksud ku jaa di dieu adalah jaa adabu rabbik au amru rabbika, datang siksaan Allah atau datang perintah Allah. Nu dimaksud ku yanzilu di dieu adalah yanzilu malaku rabbina, nu turun lain Allah tapi nu turun adalah malaikat Allah. Aya deui dina hadis hiji lalaki neungeul ka abidna, digebug ka abidna, maka Kangjeng Rasul ngawagel. Teras Kangjeng Rasul nyarios, innallaha ta'ala khalaqa adama ala suratihi. Allah nyiptakeun Nabi Adam netepan kana bentuk Allah, namun di mana sacerewelena. Tapi ulama salaf
nyebutkeun surah di dia adalah surah la na'lamuha wallahu a'lam bimuradi. Sementara ulama kholaf yaquluna al murad bis surah, dimaksud surah di dia adalah as-sifat min sam'in wa basarin wa ilmin wa hayatin wa huwa ala sifatihi. Itu bentenna antawis ulama salaf sareng ulama kholaf. Aya deui tah dina hadis, inna quluba bani adama kullaha kaqalbin wahid baina asba'aini min asabi'ir rahman. Banyak alo gaduh ramo. Ulama salaf nyarios bahwa asabi didinya adalah wajhun didinya, yadun didinya adalah la na'lamuha wallahu a'lam bimuradi. Sementara ulama kholaf nyarioskeun nu dimaksud ku wajhun adalah dat, nu dimaksud ku yadun adalah kudrat, nu dimaksud min baini asabaini min asabi'ir rahman adalah baina sifataini min sifatihi ta'ala. Itu bentenna ulama salaf sareng ulama kholaf. Wihan deui euy. Terkait ayat-ayat mutasabihat, para ulama terbagi ke dalam dua golongan di dalam menyikapinya. Hiji aya ulama kholaf, dua aya ulama salaf. Naon ngaran ulama kholaf? Ulama-ulama anu sabada tahun 500 atawa sabada generasi katilu. Aya deui ulama salaf, naon ngaran ulama salaf? Ulama anu memeh tahun 500 atawa eusina teh generasi nu tilu. Mana generasi nu tilu teh? Hiji sahabat, dua tabiin, tilu tabiin. Terkait ayat mutasabihat beda, kumaha bedana? Cek ulama salaf mah ditafwid, cek ulama kholaf mah ditakwil. Mana nu leuwih unggul? Ternyata alus kene ulama kholaf nyaeta ditakwil. Naon sababna? Sabab ku ditakwil a'lamu wa ahkamu, sementara ku ditafwid hanya aslamu saja. Mana nu jadi dalil? Dalilna horeng sarua, wa ma ya'lamu ta'wilahu ilallahu warasikhuna fil ilmi. Ngan bedana cek ulama kholaf mah wau didinya wau harap atop, sementara cek ulama salaf wau didinya adalah wau isti'nab bayan. Oh ini tilu banu tatakolan gitu mana teh? Terus wa nazihil qur'ana kalama anil hudusi wahdarin tiqoma. Kudu ngabersihkeun anjeun kana Quran, tegasna kalam Allah tina sifat anyar. Anjeun kudu sieun kana panyiksa ti Allah. Kumaha maksudna? Maksudna kieu. Wa takid ayyuhal mukallaf tanazzul Quran bimana kalami ta'ala anil hudus. Wahai mukallaf, anjeun kunekadkeun bahwa Al-Qur'an bimakna kalamullah, Al-Qur'an bimakna kalam dal, bimakna kalam madlul, itu adalah kodim, teu meunang disebutkeun anyar. Ieu oge beda jeung Mu'tazilah, jeung Mu'tazilah mah hudusul kalam, Al-Qur'an teh anyar. Nah, Mu'tazilah maka nyebutkeun Quran anyar sabab lawazim tina ayana huruf jeung sora. Ketika aya huruf jeung sora, maka lazim tina huruf jeung sora adalah anyar. Atu Al-Qur'an hukumna anyar. Wa dzalika mustahilun alai. Eta teh mustahil pikeun Allah. Pakalamullah taala indahu mahlukun. Ceuk manehanna mah kalam Allah teh makhluk. Sabab Allah geus ciptakeun kana eta kalam tina saware pirang-pirang jirim. Sementara ceuk urang Ahlussunnah wal Jamaah sing ingat aya Al-Qur'an bimakna kalam dal, aya Al-Qur'an bimakna kalam madlul. Al-Qur'an bimakna kalam madlul atau kalamun nafsi laisa bimakhlukin, lain makhluk lantaran eta mah sifat Allah. Tetapi kalam bimakna dal anu aya sora jeung aya aksara sok dibaca ku urang anger eta oge teu meunang disebutkeun anyar kecuali di nama ta'lim, kecuali di nama panggurukan. Geus dicaritakeun kemarin tina bab kalam. Ketika Khalifah Abdul Malik bin Marwan anjeunna ngumpulkeun ka para ulama
supaya nyebutkan Al-Quran aya Al-Quran anu ayat tulisannya nusuk dibaca ke orang, supaya eta Al-Quran disebutkan hadis anyar. Sabab cek khalifah eta Al-Quran aya sora aya aksara, atau ketika aya sora jeung aya aksara maka eta Al-Quran anyar. Itu ladang mantek, itu ladangan natijah tina mantek. Al-Quran lahu harfun wa sautun wa kullu makana kadalik hadisatun pal Qur'anu hadisatun. Itu eta ladang mantek eta. Memang menyukai, sangat menyukai lu mantek. Ngan pedal muka dimasugrona salah nya natijahna ge salah tuh. Dari natijah mah kumaha muqaddimah. Buah mah kumaha pelakanana gitu. Lamun natijah muqaddimah ge salah pasti natijahna ge salah. Sabab teu dicek heula ku angkas jeung tanakun. Manehanna ngumpulkeun ka para ulama naon anu terjadi? Dugikeun ka Imam Bukhari kabur. Anjeunna ngadua Allahumma qbidni ilaika ghairu maftun. Ya Allah, cabut nyawa abdi menuju Gusti bari teu dipitnah. Pamata ba'da arbaati ayam. Maka Imam Bukhari dugikeun ka pupus dina sabada di jero pangkaburan 4 dinten. Imam Bukhari anu ngumpulkeun ribuan hadis, anu nyortir hadis-hadis sahih dan lain sebagainya. Ternyata pupusna itu ketika ditah nyebutkeun Al-Qur'an anyar. Anu kemudian ditemukan makomna ya di Rusia, Uni Soviet. Di antaranya itu jasa Bung Karno. Jasa Bung Karno, orang anu berhasil menemukan makam Imam Bukhari melalui pemerintahan Soviet saat itu. Aya deui Isa bin Dinar anjeunna dibui sabaraha lilana 20 tahun. Akibat teu keresaheun teu wani nyebutkeun Quran anyar, teu wani nyebutkeun Quran anyar. Aya deui Syafi'i, saur sakaul mah itu adalah Imam Syafi'i lain Syafi'i. Ketika anjeunna ditaros, wahai Syafi'i, sebutkeun ku anjeun bahwa Al-Qur'an teh anyar. Maka saur Imam Syafi'i atau Syafi'i, wahai khalifah, ieu Toret, ieu Zabur, ieu Injil, ieu Quran, tah ieu nu opat hukumna anyar. Imam Syafi'i lain nyebutkeun Quran anyar tapi nyebutkeun curug ieu nu anyar. Tapi raja khalifah memahami bahwa nu anyar teh adalah Quran. Akhirnya Imam Syafi'i atau Syafi'i sapeli kaul salamet tidak eta fitnah, teu dipenjara, teu kongsi kabur. Aya nu paling tragis nyaeta Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal di penjara. Lain kan seukur di penjara tetapi dipersekusi wadur riba bisyat, ditenggelan ku pecut dugikeun ka anjeunna pingsan. Hiji waktu Imam Syafi'i anu salamet tina eta fitnah teh ngimpen kadongkapan ku Kangjeng Rasul. Saur Rasul ka Imam Syafi'i, wahai Imam Syafi'i, Bashir Ahmad bil Jannah, geura bejakeun berita pikabungahan ka Ahmad bin Hambal bahwa anjeunna berhak surga. Maka eta Imam Syafi'i anu saat itu nuju aya di Mesir nyuratan ka Imam Hambali anu keur dibui di Baghdad di Irak. Nyuratan lebet eta surat dibaca ku Imam Ahmad bin Hambal. Ketika dibaca eta surat maka anjeunna nangis, guguk nangis maca surat Imam Syafi'i.
Nangis lain ku sedih, tapi nangis gegedena bunga. Naon sababna bunga? Dijamin Ahmad bin Hambal lebet ka surga. Sabab tadi dari impenan Imam Syafi'i kanungkapan ku Kangjeng Rasul, Basyir Ahmad bil jannah. Eta kulantaran bingah Imam Ahmad bin Hambal, anjeunna muka kana gamisna. Ari ulama mah biasana nganggo gamisna teh dua. Nya, aya gamis anu dilebet, anu antel kana kulitna, aya gamis nu di luar. Aya urang makan di luar kemeja, di jero kaos urang mah kitu. Ari ulama-ulama Timur Tengah mah dilebet gamis, di luarna gamis deui. Bakat tingku bingah nampi serat Imam Syafi'i, maka anjeunna ngalaan kana gamis anu antol kana jero badanna, berarti gamis anu saena anu antol kana badan. Di muka dipasihkeun ka eta utusan, pasihkeun ya ieu ka Imam Syafi'i. Ketika dugi ka Imam Syafi'i, maka ku Imam Syafi'i gosalahu wadahana bima'i, dikumbat ras disengitan, dipusti-pusti eta katnyaah katineung ti Imam Ahmad bin Hambal. Itu coba anu terjadi ke para ulama terdahulu. Tetapi maranehanna begitu pengku, begitu kuat memegang akidah, tidak mau mengatakan bahwa Al-Quran itu makhluk, tidak mau mengatakan bahwa Al-Quran itu hadis, tidak mau mengatakan bahwa Al-Quran itu anyar. Najan siksaan mendera, ancaman datang, ancaman tantangan, ancaman dan gangguan bertubi-tubi, onak dan duri terus dilalui untuk mempertahankan akidah yang pasti, yaitu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Temenang disebutkan Al-Quran anyar. Wahdar intiqomah sing sieun anjeun kana panyiksa ti Allah, lamun anjeun wani-wani nyebutkeun bahwa Al-Quran adalah anyar. Ieu deui. Pakulun nasin lil hudusi dala ihmil alal labdillah di kodala. Lamun teh ama aya nas anu nuduhkeun bahwa Quran anyar, maka mahmulkeun nu dimaksud Quran dirinya adalah kalam dal, kalam anu aya sora jeung aya aksara nu sok dibaca ku urang, lain kalamullah, lain kalamun nafsi, da eta mah kodim lantaran mangrupakeun sifat ma'ani nyaeta sifat kalam. Uyah deui, lamun teh mah aya nas Quran atau nas hadis nu nuduhkeun bahwa Quran teh anyar. Seperti mana? Seperti inna anzalnahu fi lailatul qadar, kami nurunkeun ka Quran dina pentingan Lailatul Qadar. Eta teh kaya-kaya anyar. Maka lamun aya ayat nu kitu mahmulkeun nu dimaksud Quran dirinya adalah kalam dal, kalam nu aya sora jeung aya aksara nu sok dibaca ku urang, lain kalam Allah. Da kalam Allah kalamun nafsi mah hukumna qadim lantaran mangrupakeun sifat ma'ni. Seperti inna anzalnahu fi lailatul qadar atawa inna nahnu nazzalna dzikra, maka nu dimaksud didinya adalah an-nasud dohir nya, anas anu dohir nu sok dibaca ku urang. Alalabdi Al-Qur'an eta labdun al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muta'abbadu bitilawati al-mujiju bi aksura suratin minhu. Tah di mana ku eta labdul munazzal. Bab proses turun Al-Qur'an teh mimiti diturunkeun ku Allah melalui malaikat Jibril ka Baitul Izzah. Ya, ka Baitul Izzah. Sakaligus eta nembe ti Baitul Izzah dituntut ka Kangjeng Rasul salami 22 tahun 2 bulan 22 dinten. Itunya salami 22 tahun 2 bulan 22 dinten. Ngan pedah diitilapkeun. Nah ketika Jibril nurunkeun Quran ka Kangjeng Rasul teh makna jeung lapad atau makna naon ku lapad nama ti Kangjeng Rasul, ternyata nu unggul nu nyebutkeun bahwa Jibril nurunkeun Quran ka Kangjeng Rasul teh makna walapdon, makna jeung lapadna. Jadi di maknaan geus aya lapadna lapad ti
Jibril. Cek sakola deui mah maknana unggul nu ngalapadeuna adalah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sakali deui lamun teh mah aya nas Quran anu nuduhkeun bahwa Quran anyar saperti inna anzalnahu fi lailatul qadr atawa inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidin, maka pek maknaan pek mahmulkeun bahwa Quran nu didinya nu dimaksud adalah kalam dal, kalam anu aya sora jeung aksara, kalam nu sok dibaca ku urang lain kalamullah anu mangrupakeun sifat ma'ani anu hukumna qadim. Cek kapal ngeunaun sakitunya. Oh, pilih aya nu bae naroskeun diantosan lah 5 menit. Bareng logatna etana nomna euy, nomna bareng wa ing dana asmauhul adimah kada sifatu datihi qadimah wa misbah pakot Ibun Bandung hadir haji alhamdulillah. Dinaya Ajijah Kuningan hadir. Dimar Awaludin hadir Kang Haji hatur nuhun mudah-mudahan sarehat sadayana. Wa kullu nasin auhama tasbiha awilhu au pawid warum maul huda ngiringan ngaos mangga tapi bade entosan ieu teh. Bilih anu bae naroskeun diantos 5 menit. Lama anil hudu Muhammad Ramdan Al-Ghifari Candur Hajir Haji nuhun. Ayi Abdul Jabar Cikurubuk hadir ya nuhun. Sok sarehat sadayana. Kita sambut Ramadan dengan kegembiraan. Naja Aspiasidan Bang Kamal alhamdulillah hadir nuhun. Oh alhamdulillah istiqomahnya tiap dinten Bang Kamal. Lia Tasikmalaya alhamdulillah. Najas Biasidan Bang Kamal. Prabu Satria assalamualaikum hadir haji nuhun. Taji Indra Barbershop Cianjur Gunung Padang hadir Kang Haji alhamdulillah. Mudah-mudahan Gunung Padang amannya ulah kerusakan alam eta dialaan we keusikna sing saralamet sadayana alam tetap hijau lestari ya. Taji Indra Barbershop tukang cukur panggil tadi namanya. Mudah-mudahan tukang cukur sing lalancar seueur nu hoyong dicukur bade puasa. Lia Afni Cianjur hadir ya nuhun. Mudah-mudahan sehat sadayana. Sia 3 menit deui bilih anu bae naroskeun. Robil Pakna bima EDM punten telat Kang kordon hadir alhamdulillah. Bios telat oge tiasa diputar ulang. Sok Kang lah. Lebih baik telat daripada tidak sama sekali. Wa qarabati lana fi dinina tawassalna alumi tawassalna bit ta'lim antar suqanal wasi'a wa antar suqanal